Waduh, sorry Min, sorry. Dadah. Surpurep jeta mah haram jadah, mis loba gaya ta budak. Gerak kuing mun kapang hidi, dicekek kuing. Gerak kuing. Jo, dulu tuh, Jo. Woy, atas ya. Beuh, aing tak salah je lah iya, Jo. Isu baik gaya nasok iya amat. Oh, Jo, aneh aing ge. Keren aing oh. Keren sih keren, tapi menang minjem di mana ta? Segala motor, tas, kacamata, buuk didirintik-rintik. Menang minjem di mana sih ta? Barangan. Aing mah teu nginjem tip. Emang ieu mah boga aing. Aing kudu jadi orang kaya. Lah, si Subek sok ngarang. Ulah loba teh ngahayal hirup mah. Noho, kotok eh moal percayaan bae lamun si kaya. Saria hayang bukti. Yo, dulu ku Saria ye nya. Naon yo? Iya aja. Siapa menang di mana ta? Menang ngepetnya. Sembarangan mau straight bae sih aing ngomong. Aing mah teu ngajual tanah, tip. Ngajual tanah. Oh. Koreng almarhum abah aing boga tanah 2 hektar. Jadi diwariskan ka aing, dijual bae ku aing lah jeung modal usaha. Oh, mantap sih bae aing kitu mah, jadi orang kaya. Jelas dong, jadi bos aing kuari mah. Keren ya Kak Subek. Ayo loba duit mah bagi atuh jemuri kopi. Betul kan Latif? Elah. Oh, tenang. Masalah leutik eta mah gampang. Asik, bener sih nya. Heeh, selau. Gas, mulai kuari mah sia jadi anak buah aing bae sekaligus jadi bodyguard. Tenang, tiga ajih ku aing sararia sapoe. Gocap. Baik aing bae edi gaji mah. Siap aing bae, siap. Bagus. Pokona lamun aing nu macem-macem ka aing, sia kudu siap melindungi aing. Paham? Paham, Bek. Popon deh. Ih, pon sararia kuring mah jadi anak buah aing. Ulah nyebut ngaran ka aing. Terus kami nyebut naon ge? Sebut bos merenti. Ih, ulah bos. Mulai ti kuari sararia nyebut ka aing tuan muda. Oke? Oke, baiklah. Siap. Good. Tesilanya. Siapa saya? Tuan muda. Siapa saya? Tuan muda. Siapa saya? Tuan muda. Gas, cukup. Tuan muda. Kuari mah antar aing ka ima si Mumu. Sugan, ayo mai bebek di ditu. Siap, tuan muda. Siap. Let's go. Bawa tip. Tuan tip. Muda naiknya di hareup tepina. Oke. Mohon. Jo, aing di mana tip? Sia naikna di nas pakbor bae Jo. Nah, nas pakbor bae Jo nya. Mah gede nas pakbor. Woi, di kamar mana sia? Kepo. Bro gua amat sih, Bek. Bodoh. Sultan mah bebas. Betul, Benjo. Betul, tuan muda. Ah, tuan muda. Kami mah geus nyebut ngaran deui kasih Subek, tapi tuan muda. Tuan muda. Kamu jadi bos kami kuari mah. Bos naon, Jo? Bos buyur meureun kieu mah. Medan. Geus ayeuna urang kayak masih nunggu. Ulah didenge jelema teu penting kieu mah. Anggap be luntah lembur. Ayolah. Atas ya. Bola gua ngomong na tong nangka. Dada Om Deddy mah anu embut kos lalai. Wah, nak Benjo. Awas gua aing gerah yang ngopi ka aing. Mau diberes ya gua aing. Tapi si Subek disebut bos mudanya, tuan muda. Jadi bos nang kita budak. Aneh aing mah. Mo, bebek baik gak buka dia, tah? Kau aja, Bek. Aduh, mana yang diseridu berat deh, yuk. Mau ke dia, Bek, murinnya? Nyaho, lain itu mah tersaha, Bek. Wah, dia gak tahu guys. Kasih tahu coba. Iya, motor tuan muda kami, Kak Subek. Betul, Kak Latif? Betul, nah, Benjo. Semenjak iraha, Sararia nyebut kasih Subek tuan muda? Semenjak gue iya, karena aing jadi orang kaya, Mo. Jadi orang kaya? Tuan muda mata ngejual tanah warisan 2 hektar. Beuh, jauh eta mah. Iya dong. Nis lah, tip, Jo, antar aing yuk ka imah bebek Tika. Istekawawa yuk, rindu jasa aing. Siap, tuan muda. Laksanakan. Orang cut. Jo, biasa. Mundur, Jo. Terus, Terus. Labas banyak. Dadah, nemu. Duan tip karunya, tip. Mang, manggil si Subek, tok. Adi tuh kan si Mumu. Adi si Momo.
Oh, jeung si Latif, si Benjo. Wah, gerak waing. Ainan gitu sih, rupanya henekin amat kasih tong-tolong nangka. Henek ih, mau motor itu bener. Urang kelempang main serepet baik. Juga orang ngusruk. Wah, untung eta bewir to lecet. Mang, amun lecet. Eta sia, bahaya ih. Ulah sampai lecet bewir sia, Mamin. Aset negara pan eta mah. Lain aset negara, Mang. Tapi aset, ya. Baca, kode hel coa, boy. Oh sih. Tapi, Min. Angge, nak gua ribet kasih subek. Belagu jasa kuari. Ih, lajupan si Benjo jeung si Latif. Ngejadi anak buahna cenah kuari mah. Si Benjo jeung si Latif jadi anak buahna. Oh, ih, aneh aing ge. Lajupan ngomong nama. Si Subek geus jadi bos budak cenah. Moal bae nyebut aga tuan muda ka si Subek. Eta si tuan muda cenah. Oh, garetek jasa aing ngadengin age. Emang si Subek jadi bos naon kitu? Tenyaho aing ge. Jeung geus tengil bae gayana age. Pinekeun. Ah. Oh. Berarti eta motor nu dibawa ku manehna eta motor manehna jeung jadi bos ayeuna mah. Hooh meureun. Tenyaho aing ge lah. Mantes ngajual naon eta budaknya. Kok bisa jadi bos boga motor deui. Ngajual ginjal meureun Min. Ngajual ginjal atau ngajual daki? Jadaki mena mah mahal kos pupuk organik. Lain pupuk organik Min. Pandaki mena mah bisa dijieun para belelek kos pelet. Oh, serbaguna daki mena mah. Bagus lah tiangkeun. Jual mana tiangan? Untuk kawawa aing. Hong saya ge, nak aing ge ke mana nak? Ayo, bajak-bajak urang. Hong saya. Tuan muda, aing dek kanjang kakak Bogoh mah, mending kene meuli basot ke teu mengdadai sekalian ke ditu urang akana. Betul, Kang Latif. Ke deui, geus nyampe ka imah si Bebe, be karek saya meuli duaan. Atuh mending meuli kuari, datang ka ditu tinggal ngakan. Tuan muda kumaha sih? Nggeus gampang, pokona begitu nyampe ka imah si Bebe Tika. Nah, saya duaan mareuli ka ditu. Aing pan hayang boga momen duaan jeung si Bebe Tika. Oke, siap lah aing kitu mah. Gaskeun, gaskeun. Siap, tuan muda. Terang. Beb, beb, kemana si Erep-Erep? Cina ka dia? Mabur deui, Jak. Mabur deui. Mabur kemana? Ngomong nama tadi ditanu si Tika. Aduh, Mang. Aing mah si Tika, Cina. Angges tanggon bae di pos yuk. Kayak balik deui ka pos. Oh sih. Emang aya naon kitu Min? Kok sepentingan amat nyangan di Subek? Oh naon ka beb. My baby my honey mah tenang bae. Ima urusan lelaki. Oke, okay? Aduh. Ih. Ho atuh. Dadah, love you cinta. Hah, lebay sih ya. Bunga doang serem kalakuan kos jelema alay. Ngeus yuk. Cirik bae sakolot. Sing hade tuan muda. Heutip, tapi porak amat yeuk. Atuh buka heula eta kacamatana. Ih, hanya. Ih, Medan. Ih, sa nyebut jelema Medan kaing dipecat sakuing mah. Ampura tuan muda keceplosan. Kuala moset ge ngomong ka tuan muda mah. Kasih tahu na Benjo. Siap tuan muda. Hong geus, tungguan heula ya motor aing. Ulah ngaganggu aing sariannya. Oke, siap. Singa deh bilir, ulah sok ngomong. Bawel sia, dah. Ibu jangan segitu. Assalamualaikum. I'm coming, baby. Beb. Beb, beb. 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 Assalamualaikum. Aduh, kemana nya? Segala kosong ya, mau sesaha. Beb. Beb. Si Tika na uhuh tah, tuan muda. Uhuh si Gana. Aing sa assalamualaikum ge uhuh nu nembalan. Terus urang kumaha ye? Atuh bari ka Latif kumaha sih sia? Nyaho, blon sia. Lah, blon si Latif mah. Sia nu baloon. Baloon cenah. Pan aing mah cek segala baloon ida toang. Kumaha sia bae lah. Geus-geus saya lah. Wah, ribut bae. Saya baik. Siap, tuan muda. Lewat ya bae, bisa lewat ge. Yo, ulah kan naik biasa. Lanjut, tarik yuk. Benar. Yuk, terus.
Wah, itu di dalam mana? Wah, erenken min, erenken. Woi, urun cah, ah. Ayo nan, siya min. Ganteng siya tip, ayo mau urusan siya, urusannya yang suruh perup ya. Tadi main nyerempet ayo ke motor, ha? Tip, Jo, urusan siya mah bereskan. Siap, tuan muda. Jo, turun tila, Jo. Siap, tip. Siya nunggah hajar, nak, ayo nunggah gerana, tip. Beres. Ay, emang nang tangan orang, lawan ulah, yo. Enggak, lawan. Aduh, ayo mamang aing di, kumainya. Eh, Bek, siap motor jeung tas mamang main bawa bae. Oh, dinjem heula mang. Dinjem teu bebeja heula sia mah. Dia kan aing leuk balik. Ih, mamang mah ngendong gitu. Wah, dia tah tas jeung kacamata. Oh. Awas, awas. Awas, ngade. Mamang leuk balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada emangnya? Oh. Wah, jadi itu motor jengtas lain gogas ya? Tip. Wah, Jok. Ngabohongan urang ya sireup pareup. Teu pinekeun. Kumaha ya, Jok? Terserah sih, Tip. Digoreng ke, ditumis ke. Bantai, bantai, bantai. Bantai. Tuan muda, jenah tuan muda. Sate, bantu sate. Ayo. Yeah.